Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nawaitu ta'aluma wa ta'lima wa tadakura wa tadkira wa naf'a wa dintifa awali pada tawal istifadah wal hasalah tamasuki bi kitabillah wa sunati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa dilalat ala khair ibtigo amardatihi wa kurbihi wa thawabihi wa husnil khatimah ma'alukti wal afiyah wa salahil akibah wa ila hadratin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il malaikatil muqarrabina wal karubiyina wa syuhada'i was solihin wa ali kullin wa sabi kullin wa ila ruhi abina adam wa ummina hawa wa ma tanasala baina umma ila yaumiddin sayyidun lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi jami'i sahabati wal qurabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin sayyidun lillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi jami'il ulama'il amilina wal musannifina wa ila arwahi jami'i ahli turuki kullihim khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrah sayyidun lillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min masyariqil ardi ila maghribiha wa min yaminiha ila shimaliha syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi balighu al-wasilah, ya Rabbi khussahu bil fadilah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya ya Rabbi warda 'ani sahabah, ya Rabbi warda 'ani sulalah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warda 'ani al-mashayikh, ya Rabbi farham walidina. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi warhamna jami'a, ya Rabbi warhamna jami'a.
warham kull muslim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi waghfir li kulli mudnib. Ya Rabbi la taqta rajana. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi ya sami du'ana. Ya Rabbi balighna nazuru. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi tagshana binurih. Ya Rabbi hifdanak wa amanak. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi waskinna jinanak. Ya Rabbi ajirna min azabik. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi warzukna syahadah. Ya Rabbi hitna bis sa'adah. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi waslih kulla muslih. Ya Rabbi waqfi kulla mu'zi. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi nakhtim bil musaffa. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu al-ayah. Sadaqallahu al-adhim. Wasadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah kalayan dat Allah anu kasifatan kudrat sareng irodah urang sadayana tiasa deui sasarengan talabul ilmi anu mana talabul ilmi teu aya batasan waktu teu aya batasan yuswa salami ruh masih aya dina jasad salami eta urang sadayana wajib pikeun milari ilmu. Pamugi talabul ilmi urang atos sing janten talabul ilmi anu sah makbul makjur mugi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selawat sareng salam pamugi salamina ku Allah ditambih-tambihkeun ka panutan alam habibi wa habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahilap ka para kulawargina anu saruci, ka para sahabatna anu sajati, malah mandar dugi ka urang sadayana salaku umatna anu insyaallah turut tumut kana ajaran mantena min yaumina hada ila yaumin nahduh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oke, mudah-mudahan wargi-wargi urang, tatangi-tatangi urang, umumna muslimin muslimat anu nuju teu daramang, teu damang lahir, teu damang batin, mudah-mudahan saenggalna ku Allah dipaparinan di kasehatan sakumaha bihari-bihari. Oke, dina teu damang sing dipaparinan dirizkian kakiatan kasobaran. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Halaman 20 hadis ke 142. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Arba'un ari opat perkara. Arba'un ari opat perkara. Etaman sing sahawai jalma. Kunna anu kabuktian itu arba'un teh. Pihi eta tetep dihitung man. Harromahu mangka ngaharamkeun ka itu man saha Allahu Gusti Allah. Alan nari kana neraka. Sing saha wae jalmi anu aya salah sahiji di antara nu opat ieu maka jasadna ku Allah diharamkeun kana neraka. Wa asomahu jeung ngaraksa Allah ka itu si man minas syaitoni tina gangguan setan. Jeung ku Allah bakal diraksa tina gangguan setan. Ngan bukan berarti teu kaganggu ku setan, da kabeh ge kaganggu ku setan teh digoda gitu maksudna. Ieu mah moal tergoda. Mana anu opat teh man kahiji jalma malaka anu ngamilik itu si man nafsahu kana dirina itu si man hina yargobu dina nalika senang itu si man mun senang teu senang geuing gitu teu bebeakan atuh teh wahina yarhabu deung kadua dina nalika sieun itu si man mun sieun ulah sieun teuing di kitu. Senang urang boga Allah, sieun urang boga Allah, itu maksudna. Wahina yastahi jeung dina nalika hayang itu si iman. Mun hayang ulah tarik teuing, ulah kasiksa ku ka hayang maksudna mah kitu. Wahina yagdobu jeung kaopat dina nalika ambek itu si iman. Keur bungah, keur susah, keur sieun, keur hayang, keur ambek. Kudu bisa ngendalikeun diri, ngendalikeun nafsu urang. Ulah nepi ka nafsu anu ngendalikeun urang. Sabab geus pasti we, lamun teh mah urang dikendalikeun ku nafsu, pasti hanyakalna hanyakal. Pasti tungtungna teh hanyakal gitu. Moal henteu eta teh. Jadi lamun teh mah di diri urang aya opat nu ieu gitu. Hina yargobu dina nalika senang. Maka urang teh dina sapoe sapeuting moal leupas tina senang, susah, sieun, ambek. Dina sapoe teh aya nu opat eta teh di urang teh. Senang, naon deui? Sieun, hayang, ambek. Dina sapoe sapeuting salila 24 jam urang pasti aya senang. Senang bervariasi beda-beda kumaha kelasna. Aya anu senang teh ka mall, aya anu senang teh ngan ka pasar, geus ka pasar ge dibawa ka pasar. Senang atau senang. Dibawa ka apa? Itu dibawa ka apa ge atuh? Itu senang tah. Jadi kasenangan masing-masing teh kadarna beda. Aya deui anu senang teh kusabab hasil pamaksudan. Aya deui anu senang teh kusabab terhindar tina musibah. Nah, kadang jelema anu teu bisa ngendalikeun kana nafsuna sok kapopohoan nepi ka poho kanu nyenangkeun nyaeta saha Gusti Allah. Kusabab poho ka Allah keur senang, ku Allah dicokot kasenanganna dijadikeun kasedih. Mun senang, ulah senang teuing. Da hakikatna ti Allah, kitu maksudna. Jadi dina nalika urang senang teh ulah merasa eta pencapaian urang, eta prestasi urang semata-mata eta teh ti Gusti, ti Gusti Allah. Da lamun henteu mah. Maka teh eta hebatna ciptaan Allah, hiji hate bisa ngarasakeun opat rasa. Aya senang, aya sieun, aya hayang, aya ambek. Padahal dina hate anu hiji. Nalika senang, kade ulah senang teuing kusabab nuju senang nepi ka moyok ka batur. Keur senang teh atuh da. Jadi we poho ka batur. Poho ku Allah engke suatu saat bisa dibalikeun posisi teh.
Da sabab kasenangna poho ka Gusti Allah. Gusti Allah. Komo kasenangan-kasenangan anu semu. Komo kasenangan-kasenangan anu jerona maksiat. Jelema lamun geus senang ku maksiat, jongjon teu butuh teu ngarasa butuh kana nasehat, teu sieun ku adab di Allah, berarti senang dina maksiat. Tah nu kitu anu engke ceurik di akhirat teh. Keur mah dina kaayaan maksiat tapi bari sesenangan. Jadi jiga bangga kitu ngalakukeun dosa teh, ditembong-tembong, ditemrak-temrak. Leuhung keneh anu berbuat maksiatna teh nyumput henteu terang-terangan. Di antara dosa besar teh nyaeta maksiat anu nemrak. Lain hartina meunang maksiat nyumput oge. Ngan imah perbandinganana gitu. Lamun rek dibandingkeun jeung anu terang-terangan, leuwih cilaka anu maksiat terang-terangan. Geus teu era katingali ku jelema nyeun dosa teh. Geus teu era katingali ku kolot nyeun dosa teh. Geus teu era katingali ku guru nyeun dosa teh. Berarti secara tidak langsung manehna senang ku perasaan dosa. Dina keteranganna sing sajalma anu nyeun dosa di dunia bari ngahaja, bari atoh, bari seserian, tangke di akhiratna bakal cilaka bari ceurik salilana. Di dunia mah urang ceurik sementara. Sawaktu-waktu urang keur nyeri, urang keur susah sok nepi ka ceurik sementara. Panisukana mah seuri deui ya, biasa. Anu tadina ceuk urang mah asa eueuh problem, asa eueuh solusina gitu. Geuning buktina geus kalewati, tah eta semata-mata semata-mata diatur ku Gusti Allah. Jadi mun senang moal leuwih ti 24 jam, lamun susah ge moal leuwih ti 24 jam. Da maka pandai-pandailah urang ngendalikeun diri urang hina yargobu dina nalika keur senang. Pertanyaan, urang teh senang teh karena hasil dituju anu ku urang dipikahayang atawa senang teh senang ku Gusti Allah? Maknya senang ku Gusti Allah nepi ka duh ngalakukeun maksiat babarengan gitu. Geus teu era deui. Senang ku Gusti Allah teh mana? Urang dina saah ieu ku Allah diparentahkeun nambah ilmu. Oge ku Allah dikersakeun tah kudu sing senang hate teh. Da lain karena semata-mata urang maksakeun, lain karena semata-mata urang daekan kana ngaji, tapi semata-mata ieu teh nugraha ti Gusti Allah. Allah. Dina nalika senang urang kudu suhudul minnah. Naon suhudul minnah? Nyaksikeun bahwa ieu nugraha ti Gusti Allah. Lain urang anu daek, lain batur anu kedukur. Semata-mata anugrah ti Gusti Allah. Ieu anu disebut suhudul minnah. Kade dina nalika senang urang ulah nepi ka kusabab senang ngarendahkeun cek tadi atawa ngahinakeun ka kabatur. Poho bahwa senang teh sifatna sementara. Jelema kunaon loba nu teu senang? Salah sudah tujuanana neangan senang di dunia nya moal kapangi. Da Allah mah nyiptakeun di dunia teh tenang. Ari tenang mah berarti masing kaayaan kumaha wae ge ah tenang we. Lamun neangan senang moal kapangi nepi ka iraha ge da Allah teu nyieun senang di dunia mah. Matak capek jeung capek we, matak ripuh jeung ripuh we, kan gitu. Nah, numawi kumaha carana sangkan ayeuna kasusah kacapek teh cing jadi kasenang ge di ditu gitu. Lolobana urang senang teh sabab hasil dimaksud atawa urang terhindar dari musibah, poho ka Allah anu nyenangkeunana. Senang teh pan suatu perkara anu matak ngageunahkeun kana hate. Senang pan rasana. Ningali istri sehat senang. Ningali anak sehat senang. Senang. Tapi sabalikna ketika ningali anak pamajikan gering pan jadi senang teh berkurang. Naon sababna? Sabab di nalika kersenang poho kami nyenangkeunana. Maka di dieu bahasana man malaka nafsahu hina yargobu. Dina nalika senang atau rogiba teh artina atau senang. Wah, ku bakal senang, bakal ajret-ajretan gitu. Bandungan we, kena mewek moal lila deui gitu. Atak bener bahasa kolos mah. Mun atoh ulah atoh deui. Mun ceuk sikabayan mah sok seuri ayeuna lamun mah ditanyakan. Naon sababna? Rek panggih butunan. Itu bae. Tah maka urang ge kitu, itu diusahakeun teh. Kumaha carana ieu diri urang ulah terlena, ulah larut dina kasenangan, komo kasenangan anu sifatna duniawi.
kapan urang merasa senang ka Allah kusabab urang dikersakeun daek salat, kusabab urang dikersakeun daek ngaji. Lamun teh mah ayeuna dina ibadah teu jadi senang ka Allah, teu jadi muji ka Allah, teu jadi resep ka Allah, berarti senang eta bisa jadi senang anu semu. Dalam arti senang anu semu teh senang anu menipu. Bohong urang nyebutkeun senang di dunia, da teu nyieun Allah senang di dunia mah. Ngan nyieun teh tenang. Keur untung tenang, keur rugi tenang, keur sehat tenang, keur teu damang tenang. Kuncina mah pan eta ketenangan. Contoh, lamun urang teu damang, terus urang panik, tuluy urang khawatir gitu. Tah justru kepanikan eta anu ngadatangkeun setengah tina panyakit. Dalam arti tenang teh kieu, lamun teh mah urang narasula da moal cageur ku narasula. Lamun teh mah urang teu narima dipaparinan panyawat da moal cageur ku teu narima. Kan gitu, maka di dieu lah kitu perluna ayeuna urang terang ka Allah anu nyenangkeunana. Sebelum kesenangan, fasilitas-fasilitas nu matak membuat ka urang senang sebelum dicanak deui. Ari Allah pan nyanak sakersa mantenna. Bukan soal siap teu siapna urang. Contoh Allah nyokot kabeungharan di seseorang, pan tanpa kompromi. Siap-siap beunghar maneh rek dicokot teu kitu. Sakersana Allah matak siap teu siap engke jatuh posisina. Nah di dieu jadi urang ulah salah senang. Jeung kudu kumaha nalika urang keur senang? Bisa senang ketika ayeuna urang bisa ngarasakeun kasenangan batur. Tapi tadi teh ya, kasenangan bervariatif. Aya nu ku kieu senang, aya nu ku kitu senang, kan gitu. Jadi beda-beda kelasna senang teh. Senang teh dalam arti si hate teh atoh si hate teh reureug gitu ningali perkara eta teh gitu. Ningali budak lelumpatan, ningali budak nurut kana jadi kolot senang hate teh pan gitu. Tah eta semata-mata disenangkeun ku Gusti Allah. Jadi lamun teh mah urang hayang senang terus tong poho kan nyenangkeun. Da salian ti Allah mah moal aya nu bisa nyenangkeun. Salian ti Allah mah paling ge bisa pura-pura nyenangkeun. Contoh urang keur ka musibahan cek batur teh singkiat, sing sobar. Masih ngabodor ge batur da urang keur sedih moal daek seurih. Berarti eta mah berupaya untuk menyenangkan. Pan teu jadi senang. Kade nalika urang keur senang ulah terlalu teuing, ulah terlalu oper gitu. Wahina yarhabu jeung dina nalika sieun. Pada dasarna kabeh jelema boga kasieun. Nyata mah sieunna mah bervariatif, rupa-rupa gitu. Sieunna mah dalam arti kumaha? Urang sieunna teh ku hal naon tah? Apakah sieun teu kawin? Apakah sieun teu boga rezeki? Apakah sieun awak gering? Jadi pada dasarna urang sadayana ngabogaan ka kasieun. Nu mana kasieun eta ngan kurang unggul dirasakeunna teh. Apakah urang teh sieun maot teu husnul khotimah? Apakah sieun naon? Sieun maot teu mawa iman Islam? Sieunna teh karena naon coba kira-kira? Urang kira-kira sieun ku hal naon? Sieun ku salianti Allah pasti matak ripu. Lamun sieun ku salianti Allah, sieun ku sangkaan batur matak ripu. Sieun disebut anu, sieun disebut anu matak ripu. Jadi upayakeun deui kitu di antawisna. Tingkatkeun deui ka sieun urang ge. Ulah sieun kunu teu abadi. Aina umpama contoh jelema nu ngewa ka urang. Jelema nu ngewa ka urang pan teu abadi, paling 60-70 taun. Tapi kunaon sok nepi ka asup kana hate prasangka batur teh. Nepi ka teu jadi ngalengkah kusabab prasangka batur. Padahal prasangka na moal abadi, jelema na moal abadi, urang lagi moal abadi, nu abadi mah saha? Gusti Allah. Wahina yarhabu, maka dina sieun ulah berlebihan deui kitu. Ngan luka tah pertarosana, apakah sieun karena urusan duniawi, apakah sieun karena urusan ukhrawi? Aya nu sieun bodo jelema. Nya aya ngan jarang. Padahal kebodohan lebih berbahaya daripada kapakiran. Itu maksud bodoh di dieu, bodoh dina masalah
akhirat, bodoh dina masalah agama. Jadi kebodohan lebih berbahaya daripada naon? Kepakiran. Maka dina kitab Ihya Imam Ghazali ngauningakeun kadal fakru ayyakuna kufron. Kaayaan fakir deet mawa kana kakukuran. Maka urang tong aneh ketika diuji ku Allah diseseutkeun dina rezeki, diseseutkeun dina ekonomi. Sepanjang dina seseut rezeki eta urang teu ngalakukeun maksiat, tak seseutna teh jadi mangrebu-rebu rahmat ti Allah. Sabab anu lebih berbahaya mana deui anu diuji ku Allah teh ku nikmat. Awak sehat, duit aya wae, harta aya, wah, pan pede hirup teh. Jadi atuh kumaha intina pada kabeh keur diuji. Kusabab urang sadar bahwa urang kabeh keur diuji, mata teu kudu ningali kana nikmat batur. Kadar nikmatna beda, ujian ti Allah na ge beda. Nu diuji ku Allah mangrupi-rupi. Aya nu diuji teh ku istri anu teu saleha, aya nu diuji teh ku salaki nu teu saleh, aya anu diuji teh ku budak anu bangkar warah, aya nu diuji teh ku mitoha nu pikasebeuleun, aya nu diuji teh ku minantu anu edan. Jadi kabeh ge intina mah keur dinaon? Keur diuji ku Allah teh. Ngan kade lebih berbahaya ketika ujian eta berupa nikmat. Urang keur nikmat keur sagala aya mah da poho ka pangeran teh. Mata diseseutkeun ku Allah teh supaya naon? Supaya eling ka Allah na. Da geus nyata ketika nikmat mah geuningan teu eling-eling gitu urang teh. Maka ku kituna ulah rugi ka urang ngadaguan nikmat dicokot ku Allah kakara sadar. Eta ge geus lumayan. Aya sadar karasa kitu mun hanya kal teh mah. Sing karasa kitu kana naon ngaranna teh? Kana hate teh gitu. Sing karasa ku tulang beuheung teh sabab urang loba poho ka Allah, poho kana perintahan Allah teh geuning bener jadi penyebab seuseut hirup. Jadi anu matak hese teh lain soal aya, lain soal eueuh, lain soal pinter, lain soal bodoh. Tapi soal naon? Soal kebodohan, soal teu makrifat urang ka Gusti Allah dina kaayaan nu opat tadi. Maka sepanjang sehat mah, sepanjangnya sehat mah urang teh hoyong we gitu. Ku Allah teh naon dikersakeun, dirizkian, ngalaksanakeun kana perkara anu ku Allah diparentahkeun. Teras nu katiluna naon? Wahina yastahi jeung dina nalika hayang. Numawi para kakasihna Allah, para aulia Allah. Kumaha para aulia? Para aulia mah menta ka Allah teh Gusti abdi tong dihoyongkeun kana perkara anu Gusti teu ngadamel kangge abdi. Supaya naon? Supaya teu capek. Da kadang urang capek ngumudag ka hayang nafsu. Ditipu ku kahayang, diriripu ku kahayang. Tak eta kahayang anu matak nyilakakeun. Lamun tea mah dahar ukuranna wareg jeung endog jeung mih ge cukup. Tapi lamun soal selera, soal hayang, wah da hoyongna jeung ricis, hayangna jeung memaksakan we urang teh, pan eta nu jadi ripuh mah. Yang deui nu matak ripuh teh mana? Kusabab urang sok ningali wae nikmat anu ku Allah dibikeun ka batur. Nepi ka anu jelas ku urang geus karasa, anu ku urang geus katampa teu kasukuri. Teu jadi syukur ka Allah teh kitu. Berarti urang kudu husnudon ka Allah. Oh, meureun. Matak urang teu dijadikeun jelema beunghar. Mata kurang teu dijadikeun jelema sagala aya bet kieu wae teh urang teh loba pohona atuh komo mun beunghar. Nyaeta da hirup kieu teh rupa krudet capek. Tah eta justru rupa krudet capek eta anu jadi bahan nu jadi kendaraan kana surgana Allah. Seperti jelema pemuda pemudi pada dewasa duanana pemuda pemudi teh. Tuluy ayeuna ngarencanakeun umpamana ti kawit ta'aruf, teras hitbah, teras nebikan nikah. Pan ku berani menanggung untuk ripuh, nak nu diapresiasi ku Allah teh. Asal wani ripuh. So, jawab jujur ku bapak-bapak. Geus kawin beki jongjon beki ripuh. Beki naon, tari. Beki ripuh. Tah, ku ripuh na eta jadi bahan menang ridho Allah teh. Ku capek na eta.
beda di jeung aral itu asal dina capek jeung ripuhna teu aral subaha. Oh, nyai nu aral mah beda deui. Jadi kuwani etana ta, kuwani nanggung ripuhna. Kuwani nanggung capek, capekna maka kendalikeun diri urang wahina yarhabu dina nalika urang wahina yastahi dina nalika urang hayang. Maka kitu we supaya regreg mah hate urang Gusti abdi ulah dihoyongkeun kana perkara anu Gusti teu ngadamel kangge abdi supaya urang teu kasiksa ku kahayang. Betapa seueurna jalmi anu kasiksa ku kahayangna sorangan. Kasiksa ku kahayang depan ripu. Itu. Kasiksa ku kahayang ripu. Ripu. Lamun ngudag-ngudag kahayang. Sedengkeun hayang sepanjang urang keur hirup bakal aya terus. Wajar manusiawi hayang anu wajar. Wajar manusiawi ngan kumaha carana tah ngendalikeun kahayang eta. Maka leres, saur bahasa pun guru mah dunia mah direret hungkul ge matak motoran kana hate. Urang di jalan raya ningali mobil alus, naon ka gambar dina hate? Aya. Aya hayang tuluyu iraha batur juga aing cenah kitu. Atawa iraha aing juga batur. Nyebutkeun iraha aing juga batur teh deipan kana hal duniawi, lain kanu ahli ibadah, lain kanu ahli taat. Tingali teu kabita ku rumah tangga anu tentrem, teu kabita ku budak anu saroleh soleha, da jarang anu hayang kana eta mah. Batur boga mobil iraha aing boga mobil, batur boga motor iraha aing boga motor, batur boga imah iraha aing boga imah, eta we nu jadi kahayangna teh. Jadi orientasina teh memang kana dunia we. Iraha aing juga batur katalar Quran. Aya terpintas na pikiran gitu. Tak eta panyakit urang jauh eta panyakit urang da jarang nu mana orientasi urang jarang anu orientasina memang ka Allah memang karena ka akhiratan hayang sobar jiga batur hayang kuat jiga batur itu hayang ku kuat jiga batur sobar teh sebetulna mah kuat lain eleh sobar yang elehan teh ya berarti justru sobar teh ku kuat sok nu sobar mah masih ngarepeun beungeut ge ngomongna da teh didenge berarti na genteh ya kuat berarti teh umpamana aya jelema nu keuheul hek ningalikeun ka keuheulna teh hareupeun beungeut lamun hate urangna ikhlas da moal ka denge bahkan moal katingali. Dina padanon tutup rapat-rapat padon urang hate urang ceuri urang dina perkara-perkara nu maksak moekeun kana hate urang. Lamun dilawanan dipaseaeun nya, tapi mun cicing na genteh ya berarti sobar teh. Jadi sobar teh ku kuat. Nya nu hese teh geuning ya, sobar teh gitu. Kadar sobar seseorang beda deui sesuai kelasna. Mana kelas sobar urang? Ayeuna urang bayah kieu indit ka pangajian. Padahal beurang capek geus gawe. Tah ieu teh bukti tina sobar. Sobar kana naon? Sobar kana taat. Da lain resep. Apakah karena resep urang ngaji saminggu 3 kali? Tapi karena naon? Butuh. Heuh jiga kana dunya we. Pan gering teu digugu. Panas teu digugu, hujan teu digugu. Da sabab butuh. Jadi kumaha atuh ahli dunia moal sebeuh tina kaduniaanana sanajan awakna ruksa. Kitu oge ahli akhirat moal sebeuh tina pi akhiratna sanajan awakna ruksa. Dina pada hayang terus menerus. Jelema anu geus ngarasakeun taat dina ibadah bakal terus moal aya hambatan. Jelema nu resep dina dunia nya kitu sami. Lain hartina urang teu butuh kana dunia da butuh kana dunia mah. Butuh jang meuli sangu, butuh jang meuli rencang, butuh jang jajan budak, butuh jang meuli pakaian pamajikan, butuh berarti butuh urang teh teras-terasan ka Gusti Allah. Jadi terus urang teh butuh ka Gusti Allah. Nu ulah teh lain ulah neangan dunya padahal geus ngaji gitu turun gawe teh. Pajarkeun teh da cek guru ulah ku dunya. Nepi ka eudeun gawena. Ya onyol eta mah. Tapi maksudna kumaha? Ulah teh resep
tinggal jelema nu keresepan jadi abdi na. Baheula Pak Irwan naon apel ka bojo pan teu apal panas teu apal hujan. Asal nu dipika cinta rido. Kan gitu. Agus baheula teh neng keur apel, hayang baso padahal teu menta. Pan maksakeun. Ku sabab naon? Sabab resep. Resep mah masih ngeripuh ge jalan bakal ditempuh. Sebab resep. Jadi kumaha maksudna? Urang ulah salah resep. Karena dunia mah berarti kudu butuh. Butuh karena dunia butuh jang nafkah pamajikan, butuh jang nafkah anak. Lamun geus kacungkuran geus, tong tutulu yang. Ari nu resep mah kabutuh geus kacungkuran ge hayo we, kan gitu. Jadi memang dituntut teh urang untuk butuh. Tapi pertanyaan apakah ka Allah urang sabutuh jiga kana dunya? Dibeakan teu mikirkeun karibu. Teh eta panyawat urang teh. Ah, nu penting heula anana ayeuna mah kumaha tuh? Ah, rumasa we aing nu kitu teh gitu. Tong nyalahkeun batur, teh nyalahkeun batur mah pangbabarina, teu kudu ku guru nyalahkeun batur. Kami tah kieu hoream ngaji teh. Saka aing, saka gitu. Matak, oh Gusti nuhun. Urang kudu ngeunuhunkeun ka Allah, nganuhunkeun ka Rasulullah, nganuhunkeun ka para ulama. Anu mana dicantumkan dina kitab dan lain sebagainya. Jadi orang bisa maca karena diri orang. Maka bahasa pangeresa apa Agus mah gitu bahasa nasanya Agus iya. Agus tuh bojong. Bahasana kumaha? Mun anjeun hayang apal lemah nak bodoh nak hina nak diri anjeun geura bawa diri anjeun ka pangajian. Da nya ka pamih bener. Komo nu paling asa katengeul sa ieu nu ngomongna ieu pan gegedeana mah jangan ngomong. Gitu. Lain rek mamatahan batur. Nah maka urang teh sing diraksa dina kahayang urang teh ku kahayang teh ulah nepi cilaka. Cilaka ku kahayang mah atuh aduh penafsiranna pan umum sok we. Bungan saha? Hayang saha? Pan gitu. Pan menang hayang cenah kitu pajarkeun teh. Tapi kunaon ari geus beunang? Ibarat gitu. Hayang anu, hayang anu, hayang anu. Kacapai we nu dipikah hayang. Kumaha tah follow up-na? Jadi urang nyuhunkeun pangraksa ka Allah teh sing ditebihkeun sing diraksa tina hayang. Nu mana hayangna supaya lain hayang kana urusan-urusan anu sifatna sementara, anu sifatna semu. Hayang mah kumaha tuh? Ah, hayang rahmat Allah, hayang ridho Allah, gitu kan. Kucara naon beda-beda ibadah teh pan loba warnana mata loba paparinti Allah teh kusabab loba warna dina ibadah gawe neangan nafkah jang anak pamajikan ibadah tanggung jawab ka keluarga ibadah da aya jelema teh anu ku Allah dicabut rasa tanggung jawabna na hate jadi teu mikirkeun anak pamajikan mata sing babja urang lamun dina otak aya wae anak jeung pamajikan. Maksudnya mun boga milik ingat ka saha? Anak pamajikan gitu. Teu ingat ka anak jeung pamajikan hungkul, ingat ka mitoha. Pan ibadah. Naon rek teu ibadah kumaha? Urang boga pamajikan, anu mana pamajikan urang teh meunang ngagedekeun mitoha urang, piraku rek nyeun goreng ka mitoha mun mikir mah. Ku urang dibikin ka urang teh sanggeus dewasa, dibikin ka urang teh sanggeus naon? Geus nya sanggeus kolot kitu umpamana teh. Pan urang teu minum ngagedekeun, teu minum nyusuan. Lamun inget kadinya, insyaallah moal berani berbuat kasar ka pamajikan. Pamajikan salah seutik teu dihampura. Kitu. Pamajikan salah seutik tajong, kepret, jenggut. Ah, komo nu kitu mah lalaki nu hina nu kitu teh. Kade. Eleh mah haram. Mun ngelehan wajib. Eleh ku pamajikan haram. Komo urang aya dina curug pamajikan. Ngan anu wajib teh naon? Ngelehan. Kumaha maksudna dina hate? Karunya pamajikan bisi nusuj, matak aing nurut ka pamajikan. Karunya nya nusuj teh pamajikan teu nurut ka salaki. Nusuj ngaranna teh? Musuhan gitu. Nusuj teh pamajikan
teu nurut ka salaki. Kaluar imah tanpa izin ti salaki, matak salaki nu hebat nu ngarti mah daripada pamajikan aing tina tiap lengkahna jadi dosa. Geus we didokeun ku urang masing ti bebeja ge. Anteur ka pasar. Tah, alus sama kitu dianteur ka pasar hebat eta. Cang tong aku lalaki sobar lamun cang nganter pamajikan ka pasar. Karena gua di pasar pan lila. Kopi biar segelas, kudu dua batang. Cang keluar wae. Jadi kahayang urang sing jadi kahayang maka para walina Allah mah la khiyaru illa khiyaruhu, teu boga pilihan kecuali dipilihkeun ku Allah. Urang mah pamilih sakumaha sorangan. Contoh, urang pan nyeleksi heula di pamajikan. Tuluy aya nu hanyakal, pan meunang milih saha? Da bohongan teu meta pangmilihkeun ka Allah. Maka tah rasakeun tah pamilih mah lemah kitu rasana teh. Kitu mun ceuk kasarna mah. Jadi wayahna ketika aya nu teu cocok karakter istri ka urang, ulah nepi ka frustasi, ulah nepi ka aral, kumaha hayang diganti mah. Leuhung mun ditambahan. Kumaha? Itu sing inget eta teh meunang hayang. Maka usahakeun ku urang kumaha carana hayangna urang teh timbul tina pilihanna Gusti Allah. Maka disunahkeun istikharah. Hari kitu mah cil geus siap diajak kawin, ku kolotna geus ditarima urang teh kudu istikharah. Lah, namun urang penuh keraguan kakara. Urang nasrel, da beda pan karasa kana hate. Ieu sunah kanjing Rasul. Mun anjeun resep ka hiji istri sok omongkeun. Omongkeun teh hareupeun istina, hareupeun kolotna. Tanu hebat mah pan. Itu. Jadi, lamun aya indikasi resep, sok tepikeun ulah nepi ka dipendem dina hate. Kena ripuh, nu ngaran mendem mah pan. Ngabatin. Ngabatin ka ditu nanti. Positif. Omong. Wahina yagdobu nu kaopat jeung dina nalika ambek. Urang kudu bisa ngamilik kana nafsu urang dalam arti tah aslina jelema mah keur ambek tingali. Apakah anu keur ambek maca kalimat tasbih? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, jar. Nu kaluar teh bahasa kebon binatang we. Keur ambek mah tingali mun keur ambek panon bolotot. Urat ranteng. Awak suku hayang najong, leungeun hayang ngepret, teh eta yagdobu teh kitu, panas kana hate teh. Lamun urang sering dikuasai ku kitu teh kudu dilawanan ku urang teh mujahadah teh. Da urang memeni embung disebut elehan teh. Mujahadah teh mana merangan kudu diperangan sifat-sifat nu garoreng teh. Mujahadatun nafsi. Mujahadatun nafsi. Urang merangan hawa nafsu tah urang teh pan da teu hirup di zaman nabi, teu hirup di zaman peperangan, tah perang urang mah ayeuna ieu keur perang. Pan teu sesuai jeung kahayang. Itu. Wahina yagdobu komo, maka kanjing Rasul aya dina hiji riwayat aya sahabat nu ambek luar biasa ambekna teh. Ku Rasul ditepak tatakna la tagdob. La takdob, la takdob, palakal jannah, tong ambek, tong ambek, tong ambek, surga jang anjeun. Jadi jelema nu bisa ngendalikeun hawa nafsuna nalika keur ambek, da berarti kieu hayang, hayang nama ambek teh. Wani mun ngalawan ge kaukur sagalana ngan lebih baik ditahan, ta eta nu hebat. Jadi kan ari nu matak cilaka teh ketika kaambek geus kaluar kana biwir. Kaluar kana panon, kaluar kana anggota badan. Jadi ari ambek teh naon? Ari naon? Ambek teh pan urang nahan sesuatu nu mana kuat jeung henteuna teh sesuai kaimanan urang. Urang sok ambek mun aya nu moyok. Naha make sok ambek? Urang mah sok moyok ka batur. Sok. Eutah kitu salahna teh. Naha make ambek ka batur? Lamun nalika dipoyok, pan urang esok poyok ka batur. Lamun nu mikir mah pan kitu. Jadi dalam arti oh ka era make ambek. Mun kitu urangna tara berinteraksi jeung batur, tara heureuy jeung batur, tara popoyok-poyok jeung batur, tah kakara aya ngarasa ambek ge gitu. Ieu mah ari kasasama mah atuh. Gitu. Maka wahina yagdobu, nalika urang emosi godob, godob teh ambek hate panas. Gitu. Tah eta pisan anu matak ayeuna nyilakakeun ka urang godob
kadang kawis kupamitnya mah nyapa namina ke rumah tanggi. Bohong lah menyebutkan baik-baik saja. Paling ge lain baik-baik saja, tapi tidak dipermasalahkan. Kan gitu. Sepertos dina riwayat Kanjeng Rasul uih wengi teuing dugi ka bobo di luar, Siti Aisyah kaboboan. Pas lilir Siti Aisyah muka panto ninggal Kanjeng Rasul nuju bobo di payuneun panto. Ditangkep nyuhunkeun hapunten Siti Aisyah. Ya Rasulullah, hapunten abdi ya, abdi kaboboan nepi ka bobo dina teu panto. Kumaha ceuk Rasul? Nyi aa nu kudu dihapunten mah ku nyai uih na wengi teuing. Cik mun bapa-bapa jeung pamajikan. Saya teka denge patro di gedor. Kan gitu, tajong panto tehnya. Godoh, betah ambek. Dalam arti kumaha, masalah bakal selalu aya, cuman kumaha kedewasaan urang dina menyikapina. Jadi gede jeung leutikna masalah tergantung urang dina menyikapina. Namun teu dianggap masalah mah komo. Jadi resep rumah tangga Rasul kunaon awet langgeng sabab lamun aya masalah duanana ngarasa salah. Lain ngarasa bener. Nungaran ngarasa bener mah nu pikir airah ge moal nemukan titik temu. Kanjeng Rasul ngarasa salah uih wengi teuing nepi ka kaboboan di luar. Siti Aisyah ngarasa salah ku sabab kaboboan nepi ka teu muka panto. Si tungtungna masih lihampuraan, jadi masalah gede teh. Tah nu jadi masalah mah urang balik peuting pamajikan digedor teu dibuka, najong panto nyarekan pamajikan, nyarekan anak, eta nu jadi dosa. Subhanallah. Cek pamaji cek salaki teu kadenge tadi panto diketrok cek pamajikan bongan balikna peuting pasea tungtungna teh balik ke sekalian. Jadi masalah bisa jadi gede, bisa jadi leutik, tergantung keduana. Itu maksudna kan ngaran masalah moal eueuh, ngaran masalah ngaran aya nu hasud moal eueuh, nu mitnah moal eueuh, nu dolim moal eueuh. Kan kumaha carana urang ulah jadi salah sahiji anu tadi teh anu garoreng eta. Teras wa arbaun jeung ari opat perkara. Eta man sing sabae jalma kunna anu aya itu arbaun pihi eta tetep diitu siman. Nasyaro mangka bakal ngajembarkeun saha Allah Gusti Allah Ta'ala anu maha luhur Gusti Allah alaihi ka itu siman rahmatahu kana rahmatna Allah. Sing sawai jalmi anu aya opat karakter dina dirina Allah bakal ngajembarkeun kana rahmatna Allah ka eta man, ka eta jalma. Mana? Teras wa adkhalahu jeung Allah bakal ngasupkeun ka eta jalma jannatahu kana surgana Allah. Mana nu opat teh? Man sing sawai jalma ka hiji sing sawai jalma awa anu ngampihan itu si man miskinan ka budak miskin. Miskinan ka jelema miskin. Warohima jeung nu kadua mikanya ahad dhaifa kanu lemah, ngabantuan kanu lemah teh. Nu katilu waropako jeung welas asih itu si man bil mamluki ka anu diurusna. Boga cupang diurusnya ah eta teh tanggung jawab. Boga manuk, boga hayam, boga domba, boga naon we kukutan, urang teh ngurusna teh penuh dengan kasih kasih sayang alamat surga eta teh. Alhamdulillah. Wa anpaqo jeung nganapak nganapkahkeun itu si man alal walidaini ka indung bapana itu si man. Rawahu ngariwayatkeun kana hadis sa Al Hakimu Imam Hakim. Opat perkara anu mana lamun téa mah aya dina diri jelema maka jelema eta bakal dijembarkeun ku rahmatna Allah jeung bakal diasupkeun kana surgana Allah. Mana anu kahiji man awa miskinan lamun téa mah di imah urang ngukut jelema miskin lamun téa mah urang nulungan ka jelema miskin alamat surga sabab jungjunan kantos ngadawukeun. Jungjunan Kanjeng Rasul mah doana teh beda jeung urang. Urang mah pan hayang sehat, hayang beunghar nya. Hayang hasil urusan dijauhkeun dina balai. Kanjeng Rasul mah naon doana? Allahumma ahyini miskinan. Mugi Gusti ngahirupkeun abdi dina kaayaan miskin. Wa amitni miskinan. Mugi Gusti ngamautkeun ka abdi dina kaayaan miskin. Wahsurna fi zumratil masakin. Mugi Gusti ngumpulkeun ka abdi sadayana ceuk Nabi ma'al masakin jeung jalma-jalma anu mariskin.
Maksudna kumaha miskin? Miskin nu hebat, lain teu boga harta tapi ngarasa teu boga ilmu jeung teu boga adab, mata butuh terus kana ilmu teh. Nu ngaku miskin teh. Jeung jelema teh beda, aya nu miskin, aya nu bermental miskin. Mana nu bermental miskin hayang dibere we. Ngarepkeun we pamere ti batur. Eta bermental miskin. Ari nu miskin bener mah aya nu mere tarima eueuh tara ngarep-ngarep. Cik kira-kira urang kaasupkeun miskin nu mana gitu. Yang dibere miskin ngarep-ngarep. Mata Kanjeng Nabi itu kumaha doana? Allahumma ahyini miskinan. Mugi Gusti ngahirupkeun ka abdi dina kaayaan miskin. Kira-kira urang ngadua eta wani teu? Menta miskin gitu. Hah? Maksudna kumaha menta miskin? Ari miskin mapan urang teu boga nanaon, hisabeun ge moal loba teuing. Ari urang kalah hayang sagala loba teh. Dunya, harta atawa nu dipimilik ku urang, halalna bakal dihisab, haramna bakal disiksa. Ari urang dina otak sok kapikiran teh, pan hayang wae gitu, hayang boga anu pan gitu. Tah Kanjeung Rasul mah hoyong miskin dalam arti supaya tenang. Miskin pan teu jadi hina, asal kuat mah sobarna. Miskin teu jadi hina, asal apal kana ngamiskineun, anu ngamiskinkeunana. Dimiskinkeun ku saha? Kan cik tadi teh asal ulah anu bermental miskin. Wa amit ni miskinan mugi Gusti ngamautkeun ka abdi dina kaayaan miskin dina pada geus maot teh geus teu boga nanaon. Mata kolot nu ngarti lamun rek maot alamatna sok aya geus dibagikeun kabeh hartana teh ka anak atawa di naon diwakafkeun. Da supaya menghadap ka Allah teh dina kaayaan geus teu boga nanaon. Dimaot ka dicecepeng rek modar oge gitu. Mungun dibikin ke batu teh. Naudzubillah imin. Wah surna pi zumrotil masakin. Jeng mugi Gusti ngumpulkan ka abdi sadayana cik Nabi. Dina jeng jalma-jalma numariskin. Tinggalin numariskin mah. Lapar geus biasa. Pakaian biasa saja. Asal tadi teh. Jadi miskin teh aya nu miskin nasib. Aya nu bermental miskin. Tak nu ulama bermental miskin. Miskin nu hebat keur miskin ge hayang we mere kabatur. Hayang we berbagi teh, berbagi kenikmatan teh. Baik lewat uang, lewat makanan, minuman dan lain sebagainya. Dina barjanji kumaha? Saur Syekh Al Barjanji, wa yuhibbul fuqara wal masakina wa yajlisu ma'ahum wa ya'udhu mardahum. Kangjeng Rasul mah mika cinta ka jelema miskin teh. Wal fuqara jeung ka jelema fakir. Wa ya'udu mardohum mun aya nu anu teu damangge, anu miskin nu fakir dilayan ku Nabi. Kade urang ulah nepi ka lamun teh mah ku Allah dinasibkeun jadi jelema beunghar kusabab dulur anu geringna miskin jadi teu diteang. Kusabab dulur urang miskin teu diaku, teu dibawa dina kumpulan oge. Isin gaduh wargi miskin teh. Na'udzubillah min. Lamun milih urang mending miskin mending beunghar. Lamun milih mending miskin mending beunghar. Eta mah kahayang. Nya mending miskin. Sabab naon? Miskin mapan urang leuwih ngusap dada mun hayangna naon teh. Jadi mikir deui gitu. Urang keur nongkrong di jalan aya awewe geulis. Pan kusabab ngeunteung kana diri. Moal mampu jang biayana, moal mampu jang adil, nak tetulus ngeherian ge pan. Iwati nelep cido, we gitu tungtungna teh. Tapi lamun urang potensi na kuat, duit aya, awak sehat, harta loba ngeherian ge pan jadi. Maka jadi kumatu, jelema teu jadi hina kusabab miskin. Jeung teu jadi mulia kusabab beunghar. Miskin beunghar eta mah keadaan duniawi. Tapi ayah jelema teh beunghar hartana, beunghar oge hatena. Nu susah kabere wae, janda-janda tua kabere wae, fakir miskin kabere wae, ahli agama kapake wae, kabere wae.
Jadi nu hebat mah tuh jaba beunghar harta, jaba beunghar harta. Urang menta beunghar ka Allah alus, alus. Lamun dina beungharna hayang bisa nulungan ka batur sabab jeung sorangan karasa perihna kaayaan kieu teh. Ngan anapon diijabah jeung henteuna mutlak hak prerogatifna Allah. Sabab tadi teh mun urang dibeunghargeun wah moal wawuh jeung tatangga ge moal. Punten sahanya cenah kitu pajarkeun teh. Urang teh keur can beunghar mah daek leumpang ririungan jeung nu sarusa. Hayu geus beunghar tuh bari naik mobil tidit cenah kitu. Leumpang yeuh cenah kitu mah. Eta ternyata leres miskin jelema moal jadi hina ku sabab miskin. Kan anu ulah teh bermental miskin. Eta nu tahiji ngampihan dalam arti imah urang kudu kaanjangan ku jelema miskin. Atawa urang kudu daek ngingkih ka jelema miskin. Supaya naon? Supaya teu timbul sombong, supaya teu timbul takabur dina diri urang. Asup kumaha rasana suasana imah jelema miskin. Kumaha keadaanana. Nu kadua, wa rahimad dhaifa. Mikanya akan lemah. Lamun aya nu keur digulung dibantuan ku urang, mikanya ah nu lemah eta termasuk. Anu lemah dina naon? Lemah dina iman, lemah dina ilmu, atawa lemah dina harta. Lemah dina iman, ajakan cina kuat imanna. Lemah dina ilmu, kumaha cina kuat dina ilmuna. Lemah dina amal, kumaha carana jadi kuat dina amalna. Jadi bantu nu lemah teh. Urang boga duit 500.000. Tatangga urang atawa babaturan urang boga duit 50.000 butuhkeun duit 100.000 tulungan berarti kelemah tah yeuh ti urang heula minimal can bisa mere yeuh ti urang heula iraha wae ngagentianna umpamana syukur-syukur lamun dibikeun kitu ku urang teh yeuh kop ti urang geus tamikiran gantina hebat mun kitu eta ka arsukeun wa rahima ad-dhaifa ka jelema anu lemah. Kieulah cek logikana. Urang lamun keur susah aya nu nulungan atoh teu? Tah, urang nulungan batur ge rasana teh kitu. Urang keur susah aya nu nulungan atoh? Tuluy batur keur susah ditulungan ku urang atuh lagi sarua kitu. Wah, tapi ka diinget-inget ku urang teh pan, tapi ka didoakeun we ku urang teh kitu. Urang posisi kerja toh, urang posisi kerkil, daik ngabarengan, daik mantuan, nulungan, dan lain sebagainya. Jing bakal dikenang mungkin nanti. Maka urang hoyong terang jalmi mah tingali, anu sok merhatikan jelema nu keur jatuh. Bisa jadi gaweulna mah jing batur, tapi keur susah ditulungan aku nu sejer, lain kudu babarengan. Jadi dia urang kudu pandai membaca. Kunaon si anu teu ngaji buat ting teu bogaan duit ah rek diinjemkeun mesti butuhkeun hade ta itu jadi miskin sanes hina itu fakir lain hina da memang kanjing rasul ge tersepeun ka hambana ka umatna anu bermental miskin dalam arti kieu lah umpamana lamun dina ikhtiar duniawi mah dina pakasaban mah hasilna rek gede, rek leutik dipigawena secara totalitas. Sebab dong boga tanggung jawab teh eta. Berarti dirijikan kuat ku Allah teh. Lamun mikirkeun gaji mah atas asa teh sesuai jeung tanaga anu dikeluarkeun. Berarti dituntut urang untuk ikhlas maksimal we dina ikhtiar. Waropako bil mamluki jeung welas asih karena anu dipelihara mamluk teh termasuk mana istri urang mamluk kasupna anu seolah-olah dimiliki ku urang sabab nanaon kumaha urang anak termasuk mamluk di akhir zaman engke bakal kajadian duka ngeus gitu mana leuwih kenehnya ah kana inguanana daripada kabudakna wah ari hewan mah kasalawon. Parabna jutaan sabulan teh budak nama dahar jeung asin jeung endog pamajikanna adat-adatan seolah-olah teu diurus tanu kitu nu ulah teh ari kitu mah urang ngurus misalkan kucing ngurus domba ngurus lauk
Tapi itu matak pipa saya kan. Pamajikan kecumponan, anak kecumponan. Jadi lebih lah gitu, lebih kena ke anak yang pamajikan. Ternyata nu hebat. Yo mak di kasus satuan buat tanya, nepi kamu dicabak ke budak, budak pun dicarekan deh pak. Ku pamajikan di toilet seutik di adat teh pamajikan bang. Nah akhir zaman teh gitu, nyah kena karena inguan anak daripada ke anak pamajikan. Sekolahnya teh diperhatikan, ngajinya teh diperhatikan. Waropa kok bil mamluk. Tah, urang kudu boga rifqi, rifqun walas asih. Kanu dipimilik ke urang. Urang nyah kana motor. Nyahnya. Sebelah keruksak ganti, oli kurang ditambahan. Kan gitu. Di ku urang teh lamun hujan di lapan. Lamun kapanasan di turuban. Teta termasuk nyah kana mamluk. Dalam arti naon wae nu dimiliki ku urang pikanya gitu. Diurus nanti kudu make sifat nya. Jadi nganapkahan ke anak pamajikan semata-mata nya. Semata-mata syukur karena nya anu ku Allah masih kene diteuneun dina hate urang. Tingali anu nya nang dicabut. Pamajikan rudet wae dibunuh. Anak ngarudetkeun dibunuh. Naudzubillah min. Sebab naon? Dicabut rasa nya. Jadi nya teh lain urang berarti nya. Anu saha? Anu Allah. Gusti sakumaha hesena hirup abdi, sakumaha rupekna kahirupan dijalankeun ku abdi, tong dicabut sifatnya dina hate abdi. Kitu nu hebat. Urang boga duit 10.000. Tadi narek meuli sangu, aya jelema nu lapar, kalah dibikeun ka itu, tah sifat rikun teh kitu. Bari jeung teu wauh nu ditulungan ku urang teh. Pasok kitu urang. Tah. Penting mah urang we warek kitu. Sayyidina Ali kapungkur Siti Fatimah nuju nyiram. Jadi awewe nu nyiram aya kahayang aya ti Siti Fatimah. Siti Fatimah hoyong apal 10 siki. Hoyong naon? Apal. Hoyong apal. Sayyidina Ali angkat ka pasar. Saami, mata kurang tong gengsi ka pasar. Sayyidina Ali kitu era. Itu. Kawaha angkat ka pasar singkat caritana meser we apel meunang apel teh mantong nu dipikahayang ku pamajikan teh ngan di tengah jalan aya jelema nu lapar dibikeun kabeh tanpa mikir henteu sugan kieu udah ieu teh kahayang pamajikan kumaha mun dibikeun henteu teu bimbang kitu langsung dibikeun sumping ka bumi geus siap-siap da ku sabab niat bener pokona sing percaya karena lamun niat urang bener ditangtayungan ku Allah lamun kunaon teu ditangtayungan ku Allah niat urang can bener. Wih ka bumi, wawartos ka Siti Fatimah, muncul urang mah beb. Anu dipika hoyong teh, ku ari pasihkeun, da karunya aya nu lapareun. Cik Siti Fatimah kumaha? Da kusabab salehah di pamajikanana. Wios ah da hoyong na ge tadi. Cik mun pamajikan atuh sumaha? Oh, kalah mentingkeun batur cenah kitu. Nyaho urang nu hayang. Tapi masyaallah tabarakallah, ta eta. Masyaallah. Nu hebat mah kitu. Pan bakal amek atuh. Ku urang komo ku urang geus dibayang-bayang. Wah, ngeunah yeuh geus dibayang-bayang. Umpamana urang menta kahayang ka pamajikan. Tuluy ku pamajikan kan dibikeun ka batur, kira-kira bakal jiga bieu ngomongna? Sia mah. Paling kitu mun. Komo geus dibayangkeun mah ngeunah rasana teh kitu. Tuluy teu jadi. Tah Siti Fatimah Sayyidina Ali dugi ka kitu. Menta hampura tapi. Nyi hapunten gitu. Lain arti nyumponan karena kahayang. Da urang teh pan semaksimal mungkin nyumponan kahayang anak pamajikan teh nya. Teras kumaha? Ceur Sidin Ali ngan karunya aya nu lapar di jalan. Mere wareg kana hiji beuteung sarua jeung maraban salam dunia. Mata tinggali para ulama nu bener-bener sok ngadahareun we ka sasaha ge. Tanpa mikir oh ieu mah getol, oh ieu mah kedul kabeh we sarua. Tong dibeda-beda. Oh iya mah resepun ka urang, oh iya mah ngewaun ka urang, tuh diambihan, tuh diberedahan, tuh disaruakeun. Maka sodakoh nupang hade-hade namana, ngawaregen beuteung anu lapar. Anu lapar kan lain nu hayang, pan aya nu teu bareg-bareg. Anu lapar. Perasaan jelema nu keur lapar, kumaha rasana? Tuluy we dibere ku urang teh, dahar. Maka tak urang ngamalkeun ilmu teh kitu. Geus teu kudu tatanya, rupana leuleus bari dagang isuk keneh. Mungkin da candaan geus si cokot urang bikeun.
aya nu ngaliwat teh. Lamun urangna aya kade ulah sok maksakeun ari matak jadi ripuh mah. Da kabeh ge pada dasarna jelema hayang nulungan ka batur teh. Ngan ulah jadi nyengsarakeun sorangan sesuai kemampuan. Tah, urang ngawarengkeun hiji beuteung sarua jeung ngawarengkeun salam dunia. Pangarsa buya sepuh mah pan kitu atanapi apa oha. Dah, atos mama, atos teh tadi di dieu mancan, sok dah. Hayang we kitu kadahar teh ku batur teh. Ieu mah disumputkeun kitu rencang teh. Aya tamu teh teu ditawarkeun-tawarkeun acan. Naudzubillahi min. Pangrugi-rugina imah urang lamun taraka tamuan. Rek kun wau, rek kun biasa. Jika ngeselain tamu we eta mah unggal usik ka imahna teh. Sarua jeung nyuguhan Kangjeng Rasul. Urang nyuguhan jelema nu teu wau, teuing urang mana, teuing saha, lain dulur dibere ku urang, dibere nginum, dibere dahar, sarua jeung nyuguhan ka Gusti Allah. Maksudna urang sarua jeung neangan kana ridona Gusti Allah. Pangrugi-rugina lamun urang imah taraka katamuan. Ya berarti eueuh kebaikan gitu. Ari aya tamu mah meureun nyeun cai-cai wae mah kulengkahna panjadi kaalusan. Urang mah tamu geus ditinggali heula, ka harti mah diasupkeun, teu ka harti mah hare-hare we. Da kitu. Urang nyuguhan kopi gitu, nawaran kopi bari jeung dipangnyeun geura teh ku urang teh, lain ku pamajikan alusna mah. Mun aya tamu teh alusna mah dapan pamajikan mah wajib taat hungkul. Anu sabab titah urang jadi we alus nama ku urang berbagi kebaikan ngopi mah Gus Gus Baha upami gugah kulem bade ngaos subuh ngawulang santri anjeunna mah dikawit nikah taraku bojo pangadamelkeun kopi teh ku nyalira teu gengsi da urang mah belagu setik-setik nging ieu mah kumaha didamel ku nyali. Dalam arti mun kabedag mah kunyalira kunyalira we itu disuguhkeun mah komo ka tamu. Jadi pangrugi-rugina imah urang lamun teu kaasupan ku jelema miskin, teu kaasupan ku jelema yatim, teu kaasupan ku jelema lapar, teu kaasupan ku jelema haus, rugi. Ari babaturan mah geus biasa pan apal urang kondisina, imah coba mun nutuwau. Ah, cenah da pajarkeun teh kumaha da bisi jelema jahat, cenah kitu. Ah, korek mah korek teh tong sok didalilan. Lain teu hayang ngajak asup, cenah kitu. Atuh sok cenah di luar atuh. Kan gitu nya. Jadi kumaha tong aya alasan berbuat kebaikan. Wa anfaqo 'alal walidaini. Urang boga rezeki saeutik sen peser mikeun ka inung bapa tah eta alamat di surga. Lamun di dunia nangis tara barang bere ka inung bapa, ah komo mun geus eueuh inung bapa teh. Maka mumpung inung bapa urang aya keneh semaksimal mungkin sok sing hayang mere. Sanajan ku kolot mah da aing mah teu hayang pamere maneh. Kabudak pan pasti kitu nya. Ngan atuh urang sing hideung ku sabab dikitukeun hoyang tuh bias. Teu jadi we dibikeun teh ka kolot teh. Koko kolot keukeuh mung dibere, urang kudu keukeuh hayang mere. Sanajan ceuk paribasana ngan gocap, ngan cepe umpamana gitu, umpamana. Da sababna anpaqo 'alal walidain tiket menuju surga. Geus eueuh inung bapa ditahlilkeun, dihawalkeun. Termasuk sedekah ka inung bapa. Numawi dina wasiatul Mustofa, Kanjeng Rasul wasiat ka Sayyidina Ali, ya Aliyu tasaddaq ala mautakum. Hei Ali, anjeun kudu sedekah kanu geus maot di antara inung bapa aranjeun. Urang barang bere ka batur dihususkeun, diisolkeun cing dugi ka indung, bapa kasayana teh. Masing teu disebutkeun kitu ge geus otomatis eta mah. Otomatis tepi ka indung. Ka indung bapa. Ari nya mah ngakunya ah kitu ka indung bapa. Ngakunya ah ka indung bapa koretna mah naudzubillah. Di antara 15 musibah karuksakan jelema teh leuwihnya ah keneh ka pamajikan nepi ka poho ka indung bapa. Nu hade mah kumaha ka pamajikan nya ah ka indung bapa nya ah. Kami toha, ya. Jadi itu kesalahan sahijina. Nah tadi teh ya, menyesuaikan. Di antara 15 musibah teh itu, bahkan mun pamajikan laporan ka salaki nepi ka wani nyarekan inung bapa kusabab pangharewos ti pamajikan. Naudzubillahi min.
ka doktrin ku pamajikan nepi ka jadi wani ka indung bapa eta alamat cilaka. Wa anpako alal walidaini mere urang ka indung bapa. Urang ngaji indung bapa kabagian. Urang sedekah indung bapa kabagian naon teh ka alusanana teh. Atak bener bahasa pangeresa akang mah kumaha? Bohong ngakunya ah ka indung bapa tapi teu daek ngaji. Maksudna kumaha? Memeh ngaji urang hadiah heula tawasul heula ka muslimin muslimat. Pan batur mah teu menta didoakeun tapi ku urang didoakeun ka alusan leuh. Ka alusan urang beunang indung bapa kabagian. Kumaha lamun geus di alam barzah atau heun? Jadi regreg. Itu. Kan tenan ayeuna dina wengian Jumat. Unian anu diagungkeun ku Gusti Allah. Sebetulna tiap hari ge alus munggu Allah mah. Da tergantung urang nu menjalanina. Jadi ulah Jumat teh ngumpul kitu maca shalawat teh. Jumat teh malam Jumat teh ngumpul maca shalawat teh gitu. Teras urang nyuhunkeun bimbingan ka Gusti Allah. Sabab naon? Hade kan jadi indung bapa itu. Jadi jalan babarina pintu rezeki baik rezeki dohir atau nepi rezeki rezeki batin. Urang tujuan ngaji tong niat macem-macem nyolehkeun diri we. Nyolehkeun diri secara tidak langsung keur nyolehkeun anak jeung pamajikan. Sanajan teu diwurukan ku urang tapi urangna keur ngaji niatna bari karena Allah insyaallah bakal tertular virus kebaikan. Ari virus menular. Virus kebaikan di pan kitu. Urang gaul jeung nu bageur pan jadi kabawa bageur. Urang gaul jeung nu koret nya kitu we. Jadi memang sebarkanlah itu virus-virus cinta, virus-virus nyaah, virus-virus perdamaian gitu. Imam ningali resep ningali batur pasya teh. Mung ningali batur akur teh. Teramai pajargeun teh. Kalah di komporan. Jadi jelema nu hebat mah pasok berbohong kadang. Berbohong kumaha? Contoh Mang Anton jeung Mang Agus papaseaan. Ku Mang Dadan diwartoskeun ka Mang Agus, salam ti Mang Anton. Penak jeung Mang Anton, salam ti Mang Agus, padahal teu nitip salam. Ngan tujuan anak ngadamaikeun. Jadi weng kita berpikir, oh si eta. Saur anu piduana, padahal teu nitip doa. Tah eta teh ngaislahkeun. Wasulhu khair. Jeung ari maslahat ari kadamaian khair alus. Wa anpaqo alal walidaini jeung nganapkahan maksudna nganapkahkeun teh naon nu dipimilih ku urang tuluy disedekahkeun ka hamba Allah ka umat Rasulullah indung bapa urang kabagian ka alusanana. Komo langsung ka indung bapa berbuat ieu. Ulah nepi ka ayeuna urang naon nyingkirkeun komo nepi ka ngeuweuhkeun kana jasa nu jadi indung bapa. Da tetep moal sanajan katelar Quran, katelar hadis, ahli ilmu, loba ibadah. Ah, goreng ka indung bapa atuh komo? Jabat teu pati apal Quran, teu pati boga ilmu, teu pati boga amal, tambah goreng di kapolot. Tipayuna saatos hadisna, alus ka indung bapa, ngabungahkeun hate indung bapa, jadi jalan, jadi penyebab pembuka rezeki dohir jeung rezeki materi bakal moal hese. Dalam arti moal hese teh kieu. Ah da ceuk urang mah hese neangan ka ditu ka dieu teu manggih, tapi sok aya we min haisu la yahtasib. Ku urang mah teu kungsi kagama rek aya nu mere anu, tapi aya nu mere. Ta eta di antarana bisa jadi buah tina kaalusan anu dijieun ku urang kanu jadi induk indung bapa. Jadi usahakeun terus urang teh kudu berupaya ngalengkah ka ditu ka dieu kudu aya dina rido indung mata nalika urang tengah gugu ka indung bapa geus cilaka cekolot teh pantah kitu teu nurut ka kolot teh pan kitu kecuali lamun teh mah indung bapa atawa kolot teh nitah kana goreng ari nitah kana alus mah maka urang kudu syukur kitu boga indung bapa teh bawel kana kaalusan. Urang rumah sakieu anak urang masing hebat didikan urang mah sing hebat ulah sok leutik hate kana rahmat Allah. Dan rahmat Allah mah dibikeun jang nu kumaha wae ge. Rawahu ngariwayatkeun kana hadis saha Al Hakimu Imam Hakim. Jadi kumaha? Urang sing dirijian bisa nyieun kaalusan ka indung bapa. Minimal teu bisa nyieun kaalusan ku materi, ku bahasa,
ku sikap itu kunaon we itu anu sifatna kaalus kaalusan geus cukup lah nu jadi indung teh dinyeri teh keur ngalahirkeun urang we itu urang diajarkeun leumpang ku kolot geus bisa leumpang pake najong ka kolot ta eta anu doraka teh. Jadi cukup indung urang nyeri ke urang teh nalika ngalahirkeun. Lamun erek jeung ceurik kolot ceurik karena atoh ceurik karena namplokeun doa ka urang. Kolot mun panggih jeung urang geus lila teu panggih pan sok ceurik. Nya. Tapi ka kaluar bahasa anu harade nya. Ji maneh sing panjang umur, sing babari rezeki, sing loba nu mikanya tah doa nu kitu nu kudu ditampanan ku urang teh. Masa urang ku kolot dikitukeun? Tah eta. Maka upayakan lengkah urang teh, kalakuan urang, pagawean urang, sing manggul, sing mawa, ridho menjadi indung bapak. Jadi bahasa indung anak teh lain bahasa basi gitu. Kabatur wae kudu menta doang teh, rekan kumaha wae. Komo doang menjadi indung bapak. Doakul walid ala walad. Doa nu jadi inung bapak, kanu jadi budak, kaduain nabi ala umati. Seperti ken doa na kanyi, kanu jadi umat. Nabi mapan umati, nu dipikir genteng. Lain ahli-ahli lain, lain keluarga, tapi umat. Maka tingali guru-guru urang, lain ngurus rumah tangga nunggul, tapi ngurus masyarakat. Ngurus murid-murid. Tapi kahirupan teh dicukupi we ku Allah teh nya. Buah tina naon? Buah tina urang mikirkeun kahirupan batur. Lamun mikirkeun dina negatif, ulah urang teh ikut campur. Nya. Tapi mun mikirkeun batur bisi teu dahar, batur bisi teu make, batur bisi teu boga anu, teh eta mah kudu dipikirkeun. Da sabab Rasul ge selalu memikirkan nasib orang lain. Umpamana urang boga balad teu boga gawe, ajak ku urang gawe, eta amalan hade eta. Berarti orang nunjukkan kabatur, nuduhkan karena jalan rezeki ti Allah lewat pangajak orang. Ya mah babaturan neangan gawe ngahaja tu di eta padahal aya pelobongan teh itu. Dah ada cenah panjangkeun teh mun aya si eta mah ya kitu. Tulungan cek tadi urang wa rohima ado ipa kudu nulungan kanu lemah. Da sabab naon? Mungkin urang ku Allah ditempatkeun teh muktasibin, kudu ka kasar. Numawi lamun teh mah rido indung bapa sabab kariduan Allah ditangguhkeun lamun indung bapa teu rido moal turus jadi dihandle heula gitu. Umpamana da indung bapa urang teh goreng, umpamana indung bapa urang teh goreng tetep kudu alus kana jadi indung bapa. Komo atuh indung bapa anu saleh? Nabi Ibrahim ramana non muslim tapi berbuat baik. Seperti misalkan pan seueur kajantenan anakna asup Islam. Tak ulah nepi ka eta si anak engke geus asup Islam, nganyeri kolot anu non muslim. Da dihenteun teh ge hubungan darah mah kuat. Syukur-syukur mah doakeun supaya sarua meunang hidayah. Imah kalah digogoreng kolot aing mah anu inung ulah. Urang mun ningali jelema, conto hiji nu Islam, hiji non muslim, rendengkeun we, tapi urang teu wau. Pan teu katingali agamana mah. Naon nu katingali? Jelemana. Tah sifat kemanusiaan. Itu eta. Tumbuhkeun sifat kemanusiaan. Mudah-mudahan urang sadayana cing dirijigan ku Allah istiqomah. Mudah-mudahan dosa urang sadayana sing dihapunkeun ku Allah. Ibu rama urang nu araya keneh sing diparanjamkeun yuswana, sing disarehatkeun salirana, sing dirijigan ibadah usul ka Allah Subhanahu wa taala. Rumah tanggi urang sadayana senantiasa sing aya dina bimbingan Allah. Senantiasa dina aya taufik hidayah jeung inayah ti Allah Subhanahu wa taala. Oke, urang ulah jongjon, getol, ibadah, toat sesoranganan. Mudah-mudahan anak pamajikan nuturkeun kana lengkah urang dina hal kaalusan. Carana teras-terasan urang nyuhunkeun bimbingan ka Gusti Allah. Atuh komo, lamun teh mah anak pamajikan nuturkeun kana amal atawa napi pagawean nu hade anu sok dilakukeun ku urang. Oke, mudah-mudahan rumah tanggi urang sadayana sing tambih-tambih diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, kacape, kasusah, kasedih sing jadi panghampura ti Allah, problem, kekecewaan, sagala rupi sing jadi penghapus kana dosa urang.
Sebab Allah moal ngadolim ka hambana kecuali eta jadi sabab pikeun dihapusna dosa urang. Urang init ngaji, urang init gawe niatna karena Allah, insyaallah jadi penghapus kana dosa. Hingga mudah-mudahan akhir hayat urang sing husnul khotimah. Husnul khotimah. Husnul khotimah. Ala hadihin niyah wa bi barakati hadhil jamaah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin aqulu qawli hadza wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq nasrun minallah wa fathun qarib wal 'afwu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.